sawah oge daek. Mapay-mapay ka padesaan. Baligo pagede-gede. Anu teu kopea oge ngadak-ngadak di kopea. Anu tara ditiung oge ngadak-ngadak di tiung. Amis budi. Aya nu gelo oge ditanya ka mana lo? Kusaha ku eta jelema aye ka hayang kapake teh mah. Kapake, Pak. Jadinya pan mulukna janji aku akan membela wong lemah. Aye geus kek diuk dina kursi kepemimpinan mah ngadon culang cileung wae neangan palingeun. Oh, ta eta kubahir teh. Cek sisiniran teh mah boboko lagrak ti para ninggalkana pileuiteun. Hartosna. Wong cilik ripu sangsara pajabat mah teu ingeuteun. Hare-hare we geus jarani. Imah gede, imah gede. Imah gede. Kusena lobana opat. Opat. Jalma gede, jalma gede. Ya. Gening loba nu bangsat. Loba, jalma gede hungkul. Eta teh KB. Ai KB mah henteu. Sabagian oknum eta teh. Sabagian. Nyaritakeun oknum. Margi naon? Margi bapa tani deuneun siloka. Melak peuteuy teh jeung hileudna tapi di mana eta peuteuy geus peuteuyan ujug-ujug aya hileud di jero peuteuy di mana jalanna di mana jalanna eta hileud sih cacak peuteuy komo nagara batur loba jadi hileud nagara anu katelah oknum oknum maksudna margi satiap jelema tina jelema 10 nu bener katumpangan oknum hiji nu 10 kabakal kabawa goreng Oh meureun angeun sapariuk karak-rakan tai cak-cak. Tai cak-cak mah leuheung ieu mah. Naon? Tai jelema. Geuleuh sijurig sah. Kitu. Tah nu matak teh Gusti ieu mah bahan evaluasi we ka payuna sangkan urang ulah dugi ka kitu. Margi anu bakal ngeuneuk-ngeuneuk teh ngaliwatan ayeuna pan seueurna media. Leuwih babari. Leuwih babari ngaliwatan berita palsu anu disebutna berita hoax. Berita hoax, hoax. Margi ku ayana ayana mah da atuh Gusti jelema teh. Di mana ayana mah jelema teh keun bae ayana mah teu boga duit nu penting mah asal aya kuota. Aya kuota we ayana mah. Tong boroning kaokolot ayana mah budak leutik wae geus nyeuh HP. Aye ka ulinan teh nyaeta Facebook. Facebook. Media sosial sareng sajabina sadekeuna eta lebet eta teh bakal loba sok dijieun medium pikeun ngrupokasi atawa ngarusak ngaliwatan berita hoak tah di dieu meureun urang teh kedah aya filter teh saringan teh kedah aya saringan sangkan kumaha anu benerna kumaha nu nyesahna kumaha hartina teh ngadek sacekna nilai saplasna nya ceuk nya na lain ceuk lainna eta negatifna margi aya poson sisi negatif jeung positifna kitu menawi da ayeuna oge pun bojo teh oh kumaha kitu kan jadi alay ayeuna teh alay kumaha alay teh pamajikan maneh jadi lalay alay teu jauheun mureunna alay jeung lalay mah geus sarua mureunna alay teh naon kampungan kuno meureun meureun tadina karek boga HP meureun karek boga HP nya ngajieun Facebook oh sagarupi hal aktivitasnya diupdate nya eta we kacai hayang ngeuheujeun OTW ee satusna teh aha pamajikan abdi sagala dipotokeun ka ibadah-ibadah we OTW 3 rakaat pan kajeuna deukeut kana ria kajeuna teh bener ibadah ka gereja kitu ada teh krisis kitu ada di Gusti iya yeah. Nuhun nuhun kana rupiah kamandang sampean duaan ngan kaula maksud anu tangtu cobi yakin aya hal-hal aku tepikeun ngeunaan diri kaula eta kaula sabab ieu waktu anu rineh urang ngecakeun tina pagawean saku aes pangampih di nagara maksud tujuan teh aya ngedalkeun eusi hate palai naon selera teh cik atuh Gusti geura bejer beas dinding tuh meureun katingali ku awak maneh duaan akang teh beuki dieu beuki ngorotan awak teh rai ae nya nya asa pekan soca dugi ka cerelong kitu kunaon atuh Gusti emutan naon
ingat kana kecapna pejanga saur empu. Rai gunung tanpa tutugan, sagara tanpa ketepi, sudagar tewarag dunya unga poe neangan usaha anu leuwi mucekil tibatan anu diusahakeun sapepoe. Pandita tewarag ilmu unga poe mukaan kitab ciri-ciri kurang keneh ku ilmu na. Atuh komo akang rai meureun maneh apa timbalan naon rupa kayang akang tangtu kasorang jeung karandapan yakin akang raja beungar brudi juru brodi pantong leuyah di tengah imah muncir leuit loba duit ngan dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa harta kekayaan akang moal jadi jaminan kena kebahagiaan hirup akang lamun aya hayang nu can laksana. Nah palain naon atuh salira teh mangga gerawak cabalaka we Gusti bilih palai kendaraan mewah teu hayang seureun teh bilih palai bawang loba nu ngirim ka aing blegu seureun teh endogasin nyanya endogasin oge pamasian Kang Bistoyo aya di dieu meureun apa duh tingali harta kekayaan akang emas aya gunungna berlian aya gunungna istuming akang teraja penghar tapi awak kakurang tapi ya hati nah atuh karana ge hati dipangpalerkeun gehes da urang teh lir ibarat lamun mudak nafsu teh melir ibarat urang nanggeuy gunung kacida beratna di mana urang aya kahayang geus kasorang tangtu bakal aya deui cita-cita anu bakal kalaksanakeun mun tutuluyan urang mudak nafsu timbalan sedengkeun akang teh nya eta parantos cuet kahareup awak teh ieu dihakan ku mangsa diri kaceuwitan ku anci wujud dituntut ku waktu nandakeun urang salah kumahluk bakal pinangih jeung poe akhir anu ngandung poe kiamat rayi raga ditinggalkeun ku nyawa maun pingaraneunana rayi tos awak-awakan urang bakap mati Gusti. Tah ieu rai. Ieu nu jadi pangbalu akang. Sedengkeun cenah ceuk beja. Saur pandita anu beunang dipercaya. Da akang teh raja sarakah rumasa keur ngora. Pernah ngajian kabiadaban sarang sajaban tapi aya geus kaayaan kolot kiamah yakin akang teh asa sieun asa eueuh eueuh pibaturan hirup numutkeun pandita anu beunang dipercaya di mana urang parantos mulang ka alam galanggengan anu bakal bisa ngajahit nasib urang teh lintang ti doa anak soleh anu bakal bisa ngajahit nasib urang rayi kitu kayaanana rayi laras Gusti laras bener laras sedangkan nyawa sorangan anak akang kabe eueun weujreug aku maha eueun nu balek ha
bekerja ngurus balai kumaha teh. Rumah saakang teh tiba heula cuk cerek. Eta kucuk cerek teh ka dieu wae masang. Rumah saakang teh sagala dikawin na sabab akang mah kana awewe teu kuat kana iman. Kabeh siluman dikawin. Siluman berit, siluman singa, siluman ucing. Yang siluman lain-lain rayi dikawin ku akan rayi. Timbal. Pamajikan akang aya 80 na. Wah, tapi waduh walagri boga pamajikan. Uluh. Eta teh kacatet dina KUA acan teu acan bae. Heuh. Kan di jalan eta teh. Nu inget 80 aing. Tahun kamari ku aing kawin jeung siluman tongo. Di siluman tongo abe lintuh. Ai dipake ku aing teh kakak jadi beureum nu aing. Kalakah jadi renyem jeung ateul. Atuh gegetret akang deui. Ngawin siluman tongo. Menita marakan eta ka tongo-tongo wae dikawin. Tak kademes nu kitu teh ngaranna teh. Kitu rai. Ha? Timbal. Duh, eta tak kula. Sedangkan anak akang kabeh awan nu ojreng. Ha? Anu jadi preman. Anu jadi begal. Jadi begal wae aya. Kamari geuning tuang putra oge mau kebon bawang. Bener. Tukang puak paok jeung sajabana komo kamari anak akang balik bari jeung teler beureum beungeutna mabok bari jeung nyenyekek botol. Ha? Dadalik deukeun ka akang nepi ka nawaran akang eudeuk beh cenah boga anak karam jadah teh kitu. Atuh akang teh nyata ngahormat ka manehna atuh jadi mabok bersama. Anak ting bapak mararamu nepi ka kitu deuleu tuh. Tapi beki dia beki karasa akang teh pasti bakal mati. Kaduhung tara datang ti heula. Akang teh sieun. Di mana mangsa mulang ku bumi teri tampi ku jagat teri tarima komo kunu kawasa bakal cicing di alam marakayangan milik-milik geusan nganci nyawang-nyawang geusan nyayang di mana kuringnya nyicing di mana kulanya nyayang pati dibalas tah kituna etang-etang panuntungan akang terai. Maksud akang ngegentraan kasampean akang teh aya kahayang nyatana hayang kawin deui rai kitu rai. Jadi palai garwaan deui bener kelanan guji naon ari maksadna palae kagungan budak soleh bari jeung palae kawin deui teh maksudna kumaha itu. Ha cek aing tadi aing hayang boga budak anu soleh anu bakal bisa ngadungakeun bapakna di mana mangsa mati laras tak eueuh deui kaula jalan lintang ti kawin deui kawin deui. Ha nah siapa kayaknya gak hulang buat desa tujuh kaing eh sani ya desa tujuh mah gak mah gak beka harku maha badeka urang mana ke bangsa siluman mana aing tehayang ke bangsa siluman bosan kapok juga saja bana. Ha awal deh mungguh pangeran makhluk lupang sampurnun sampurnana lintang di kabangsa manusia. Eta tak kabangsa manusia bener. Oh
roh kapalai bangsa manusia. Bener. Sebut cerewetna. Ka urang mana Gusti? Ka urang Cikandang lain. Jauh-jauh teuing. Ka urang Cikuya lain. Ka urang mana deui? Ka urang Kertasari lain. Ka urang Reumeut lain. Ka urang Bandung Sari lain. Ka urang Sinang Raja lain. Ka urang Kadracak lain. Ka urang Malahayu lain. Ka urang Pananggapan lain. Eta ku apal daerah dieu. Nya apal atuh. Nah, apan aya tulisan di handap? Ih, paingan atuh kitu mah. Paingan ari maca mah tuh. Ka urang mana? Nya eta kaulah kawin teh hayang ka urang Kampung Baulisu. Eta urang Kampung Baulisu. Ya. Jauh ka Bedug Anggang Kadula. Urangna teh nya eta urang Tegal Arum Karang Pecandet. Tegal Arum kieu tuh. Tegal Arum Karang Pecandet. Bener. Atuhna salira teh. Aik ka urang kampung mah tong boroning pangkat selera raja. Pangkat bawahan kaula ge yakin bakal beunang. Duwa. Sanajan bari jeung ieu urang kampung tapi kagelisanana mah pagwidadari pati. Gelis kawanti-wanti enak kabina-bina. Lucu tayang nguruban lir widadari turun di kahyangan. Gelis pawani ngajadi enggang enak pawani kudra. Matak jadi perem kadele bentak karasa. Mun peting ka impi-impi perang ka bayang-bayang. Anu gelis pupunen hati anu ngait melit karuhit dina hati sanubari kula. Luar biasa kagelisanana. Ngan hanya kalain akang wae anu hayang ka eta awewe. Ampir raja-raja di Sata Karmadia desa di sabeulah dunya nepi ka kairut ku kagelisanana eta putri rayi. Ampir raja-raja kairut bener luar biasa kagelisanana. Gelis pisan Gusti, gelis. Gelis mana jeung Luna Maya? Gelis ieu. Wow. Kumaha lamun jeung Pia Palen? Gelis ieu. OMG. Kumaha jeung Nita Talia? Gelis ieu. Anjir. Gelis eta. Kumaha lamun jeung si Len? Kumaha lamun dibandingkeun jeung si Omas? Goblok seuneu. Ngabani kenyir kitu mah sarua we, apa jeung kresek kunyuk. Luar biasa kagelisanana. Ha? Saha kakasihna? Ngaranna Dewi Lelasari. Dewi Lelasari, putrana Lurah Togog Tejo Mantri. Oh, putra Palurah. Palurah Dana. Togog. Oh, Togog. Tah ayeuna ceuk beja ku ayana lobana panglamar nya dijadikeun we saembara. Saembara bener. Saembara naon? Saembara gelut. Saha-saha anu bisa ngelekeun adina eta putri yakin bakal hasil ngapoyong eta putri Dewi Lelasari. Sae atuh mangga. Ngange waragan teu kangge daftarna. Make sabaraha waragatna Gusti? Cobi lah sabaraha.
paling ge 200.000 meureun. Nya. Etang-etang pakaulan abdi bawa di ngebantun rokok. Rokok naon tak? Nya. Rokok naon anu keseneng saling. Rokok Sriwedari. Wah, mantap atuh anu kitu mah. Heh. Mantap. Oh, atuh senengnya tuh di sini atuh. Iya, atuh. Komo jeung kopi. Nikmat di segala cuaca. Komo jeung kopi kepala pimik. Nya. Aduh, mantep di satu. Nya. Kitu dah. Ngan hanjakana hanjakana kumaha ieu pendaftaranana luar biasa gedena luar biasa sabaraha daftarna ya 50 miliar ih 50 miliar anjir sasangkeungkeut eta teh urang kampung urang kampung. Eta ku apa karena duit 50 miliar? Ku apa karena duit matre segala macam kolotna. Acan nu lain-lain. Nya cek beja jumlah jamleh anu geus daftar. Beja cek nu daftar anu eleh cenah mincak kana 100 miliar leuwih. Waduh daftarna ukur, daftarna ukur. Hah? Ieu mah matre we ieu mah. Matre we kitu-kitu teh. Keun bae matre oge aing. Dengan baik boga mitoha matre nu penting geulis budakna asal aing kalaksana kauntun tipung kamanehna sanajan bari jeung harta loba klibuk moal jadi kabagjaan lamun teu laksana kaeta dewi tong boroning 100 miliar ieu sabeulah nagara bakal dipasrahkeun kaeta putri Laila Sari Rai asa laksana kaula atuh salira kauman harta sakitu di mana aing rek nyokot duit negara duit negara artos negara bener ah anjir kas negara kabancang yuk urusan pribadi nya tah di dieu meureun naon kitu aneun kumaha pribadi lain hukum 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 lain pribadi tas kitu lah ayeuna alatan cinta nepi ka korupsi tah mimitina tah dina alatan awewe mah kitu walatan awewe mah paingan anu bakal ngaruntakeun teh lintang di tilu harta tahta jeung wanita nya pasti atuh ayeuna kabuktian kitu tah buktian kebetulan aduh hai saya nama Gusti ulah dugi kaki tuh kan baik kumaha aing ha iya iya urusan aing tanggung tanggung jawab aing nu penting aing menta supaya laksana kau tuh tipu ke tembang bes kan baik pakai duit negara oge nu penting kalau beja-beja ke batur nu penting melaksana we jis atuh jadi karena dicana 100 miliar bawa we 200 miliar 200 miliar, 200 miliar. Sesana keur maneh asal daftar we. Sae mah. Bagi-bagi rencana-rencana jeung lainna. Ame teu gujrut, ha? Wah, mimitina ta cikal bakal korupsi ayeuna. Nya. Sae mah. Jadi sampean wayahna hasil sing hasil meunangkeun Putri Laila Sari ngalawan adina anu ngaran Jakarta Milu. Sae mah. Kedah iraha kaula mios kaeta karang pecanden Tegal Aruk ulah diisuk pake token ulah mangsa iya jam iya detik ayeuna waktu anu mustari ha kalayan bawa sejumlah tamtama bisi ayah siku siulung bulung gelagah kencana mau ngamuk gajah metah di perjalanan beli ayeuna naon sabab iya duit lahir saeutik sana sakedik eta teh artos teh atuh sae mah dupi kaula maneh baturan kaula oh sae mangga etang-etang bari ngajajap kakang patih we dugi ka tapal wates kitu hal de teu naon sae mangga rampung dawuh tutas patigas kantun pinara sejamios kaula iya mudah-mudahan siapa pemegeluran siapa panajat tina kanan sing hasil patih sae mangga raya lumunur wiwitan melayang rana wiwit
samila yang rana. Sejamil sekuti pidoa nanti saya nak bak muki asing hasil kibati saya. Abdi kepada nyerangan kakang patih we dugi ka tapal watas kalian nyiapkeun harta banda pikeun dapat. Iya. Doakeun kumana senapati mudia kaula sing hasil. Mudah-mudahan permios Gusti Bra ini. Permios. Sari pupunen ati kuah hati kembang soca mustika akan dipawenangan diantosan di negara pianti pura gelis sing hasil pak. Pangkon lur satengahing pangkon nalendra pangkon nalendra sangkaan awang anggang tina dugaan. Laras pula. Eta ku ngadenge daftar nawae nepi ka 100 miliar. Asak matre-matre teuing. Lamun dipake keur nagara yakin bakal aluih alus infrastruktur sadesa wae cukup. Laras pula. Beuh. Teh. Hayi rek digulag da ka pancen raja deui. Apal adat. Apal adat monggo sahao ka dua gaplok. Ngajian kesalahan atawa nyinggung kena hati raja paling saeutik hukuman teh ditegdeg leungeuna sabeula. Hey, paur atuh. Menang kita ya ka hayang teh ieu. Tapi dahdahan we. Kumaha kulon teh? Wayana ieu jalan. Mudah-mudahan bakal jadi lunturna hati raja. Kalian beubeuki hade dina ngolah ieu nagara. Ta eta we. Hey. Sajumlah tam-tama angkot putra angkot putra. Minta supaya kumpul syariah. Ngehajur gini si bapak ngebaktos diterima ayah pekerjaan nyawun ngeran sobi ulan deh kek menta supaya kumpulkan barbar sarya jahek maka kagadokan nanti gitu kemuaturan bacur bacur baraya baraya sadeh
Ya kitu nya awuhan ai. Awuhan atuh salira mah. Lamun rinasion mah eho da teh. Tos lah. Kajieu. Yo. Nya eho geus. Bener. Kararumpul. Duh, ya kitu. Disyaur ku Gusti Pateh. Ulah letih. Aya kitu da. Heeh. Mudah-mudahan we eta geumah teh jadi rombongan. Nepi ka katutupan ku kopeah eta panon. Kopeahna rogor beureunan. Hei. Pangasana teu umbrang. Heulah pararoh we kieu. Poek. Poek bajar gende. Pangasana poek kitu. Hei. Den. Bukakeun. Eta panon ilaing katutupan kopeah. Jadi teu katempo da jalan. Jadi tuk poek beleguk. Jadi tunggul di parut satang dirupa ku kitu teh ngaranna teh. Cang kitu cang, bukakeun kopeahna geura sok. Sabukakeun. Tuh. Wah. Hey, duh. Aya damang. Cageur. Aya eueuh poe deui euy. Wah, PLN yeuh cilaka yeuh. Aneh, tarbaleng. Sepaneng yeuh. Sabotas yeuh teh. Kopeah anjing. Lan kopeah. Euy. Wah, aduh, damang. Aduh, poek dewa. Nih kaget aja. Haram. Kopeah logo di kubuk sama. Kopeah bapak. Lain benerkan masih teh. Oh. Ame pagu. Patokan gitu jurik. Tunggu patokan, tunggu eta dong hormat. Ngahaturkeun semah pangabaktos. Diterima. Saya naon? Lebay. Ke calukeunlah batur-batur. Kan? Batur-batur calukan ka dieu. Mangga. Ame kararungkul kitu. Batur-batur. Baraya sadaya. Ngomong teh heuk cing tarik ulah lalebayan kitu sede. Nya kumaha kitu lamun teu gagerwan cing tarik batur-batur. Baraya-baraya komong kitu tuh pake tanaga kandahar. Dua piring udah meni resep meni jantan kitu. Da kana jantan. Batur-batur. Sia mah bawa homo anjing. Eta babaturan si Omce. Meni kitu sia mah. Baraya sadaya. Ganeh sia ah. Diuk sia na. Diuk kenya. Kang. Naon? Cageur. Ai maneh. Damang. Meni resep akang menikah seksi gitu. Eh si ngomong naon aji. Suksa seksi si teh. Yeah. Aduh. Naon. Aa tegaduh ka Bogoh teh acan. Acan. Abdi ge sami. Duli aji kah. Yeuh maneh teh alaki. Kudu beuki ka awewe. Nah,
kada lawan jenis. Lalaki ka lalaki sende. Sarua we jeung pake nyeruk. Wah eta bibit teh. Tapi dah enak. Sakali ingan teh eta. Bari tue rupna di. Teu katularan si Roman sigana mah. Sama pengebantul bunyi. Eta gagerom lebih kaki itu na tu. Diterima. Ayah naon teh? Ye, eta ngomong. Kurang balapan. Muni beakeun ku serangan. Gagerom ge do. Juga juga dulu. Bat, juga siap. Duh. Ye, cager. Naon lagi? Aku ku sia. Jual di tangan gua. Saha nomor kosa ucing aing? Hei. Eta ucing lekeun ka ucing. Ucing aing nepi ka utah-utahan. Aingan tiga bubur ya kan meng. Bener keur hamil. Daing nyaho dina ucing aing aya bulubuk maneh. Kusianya. Henteu jiga aku sia. Pake getara jeung teh sedap. Tengana aing. Saha-saha nu ngaganggu ucing aing? Pae hay gua. Wadih, woi. Hi meni jantan. Doye doye boga babaturan. Amit amit dile. Cik aduh cing normal sia teh. Normal bekal kali manis. Heudah tuh kumaha abi mah kodratna kieu. Kodrat kitu lalaki-lalaki lunak kitu kumaha. Hatur geus mah pangabagtos diterima. Aya naon? Diuk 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 diuk. Haduh meni resep meni gede. Ya ta mah resep wae kana kumaha. Apa dewa baturan urang? Aji. Kuat ka jiga kanyut kitu sia teh. Yeh, kunyet kanyut wae sia teh. Heeh, jora. Ana dengarana. Ngarana cama kunaon panyakit lain panyakit kunaon naon tanya kayaknya salah ngurut salah ngurut kumaha maksudnya ya tete salah ngurut kumaha sete pun bojol dinyerekan wae ka abdi di mana diwajiban teh cina pajarkan masih samenit we ka abdi teh si cengik tapi teh jebatna teh paingan bojona ki wae ka batur nya nanyakeun we ka nu bisa kumaha dikersakeun ngan uing teh ka buru hees sedengkeun anu bisa teh tunanetra tunanetra teh naon tunanetra teh teh tiasa ningali tunanetra teh teh tiasa ningali leres ai mun teu bisa ngomong disebatna tunawicara tunawicara eta mah ai anu teu bisa ngadenge ai anu teu bisa ngadenge mah deuk disebut gajah pe disebut maung pe da moal ambek naha da teu kadenge ku manehna oh heueuh nya bener teu bina jadi kunut tunanetra anu teu ningali leres abdi tibra ai udang teh jol asa oh asa inggeung bumi teh ai sing horeng ieu mah bobogaan mah leutik tapi ngagedean tapi dikersakeun ka pun bojo alhamdulillah langkung sugema naha unggal dinten teh soek teh manehna teh naon soek naon nah soek teh sampingna tong ngeres otak teh serak teh sareg beureun samping beureun nya meni resep eta ku sagala resep kasasaan amit amit gauna kitu si eta mah ih teh gaun jeung saha aya minum kakosan
samping aku di diukan. Coba tuh bener kena lah sini. Oh bener kena tuh. Ini pendek. Ah sehat. Eta kadelena naon? Ih meni galak. Mening ka abrewok we bageur. Geuleu anjing ah. Jigana seueur jalmi di dieu. Heuh teu bukakeun kepeah teh kayaknya me katempo saurang-saurangna. Weh, da mangkaning anjing. Wah, babalik. Malaman dulu. Oh, mah bener ya si Eta mah. Mau balik kah? Udah kini balik. Balik. Ayo, si Eta ramungan orang. Lain, paingan ada geluh aing. Paingan ada ramungan untuk makan sarapan. Turkeun semah pangabaktos ka hunyuk dunungan. Diterima. Aya naon ye teh? Kaleuleus keuyeuh. Kae dibeuleuh dibeuleuh. Ulah. Yuk ulah. Laleuleus mantu. Hei, weh, cageur. Mane cageur. Cageur aing matak najakeun ka mane cageur. Cageur. Nya eta kergering. Coba kejeung ini tadi gering mah. Gering. Sumuhun katambah ka angin-angin sugan teh teu gede angin di dieu. Sugan teh teu tiris dia teh. Heuh, gering naon maneh? Gering sawak-awak. Sawak-awak kumaha eta teh? Gering sawak-awak. Sumuhun di antarana sirah lieur. Pasti darah panon bereng irung ngucur biwir barusu beteng murel tur nyorocot kurang olahraga numadak gering syawak awak wih demaksa kenwe sugan ayah numere duit jaku upar nyadeing dulu gering syawak awak gini oi sirahna liur sina panona beureum katempo burahai irungna ngucur biwirna barusu beuteungna mureul tuurna nyorocot naon geuring siawak awak meureun kabeh nya sirah panon irung biwir beuteung tuur beuteung kana tuur aluncat yeuh anu kaliwat aya nu kaliwat yeuh kaliwat sagunuk hei hei naon geuring sawak awak mani heuh bohong sia naha make jeung bohong sok tataan deui sok tenyang sirah mani lieur panon mani beureum irung mani ucur biwir mani barusu beuteung mani mureul tuur mani nyorocot aya nu kaliwat kaliwat ulah diliwat. Sumuhun naon? Luhurna beuteung handapna tuhur tengah-tengahna blegung. Na kumaha? Resep. Luhurna teh atuh. Sumuhun naon? Ari bobogaan maneh kumaha? Oh, atuh bobogaan aing mah kieu tah. Mah kabawakeun gering. Tara kabawakeun gering sia. Aing mah sanajan awak gering ki oge bobogaan aing mah manteng gigi tilu. Demi Allah komo meumang ditanyakan gigi hiji ge kuatkeun keneh. Demi Allah nu matak pamajikan uing mah ka uing meuni aduh geten pisan bager pisan. Sabab naon sabab uing mah nyoga makeun. Matak doping atuh tah kumanye ku obat-obatan. Kieu pisan bobogaan uing mah. Asli aing mah sok. Jambe ngora di sejabana sok pokona mah. Sang sprit ong. Tong waroni pamajikan uing ka perkasaan uing mah megat angkot ra kuleungeun. Di kumaha eta kata? Kunaon ku eta we? Dikitukeun tamang kiriman tuh. Langsung kiri.
Asugareun mobil teh. Tong boroning kitu aing mah mawa cai kana ember traku leungeun. Kumaha? Kunaon? Kaitkeun we ka dinya. Kaangkat ngaju lapret. Heuh, sia mah. Atuh geus kuat ari kitu mah tuh. Daing teh bie teh moal ka dieu. Naha? Sirah lieuh. Karasa euy. Panon bareng. Hidung ucur, bibir baru syubat yang muratur nyerot jauh. Kurang olahraga gering sawah kawah kuing teh. Hei naon menaroskeun nanyakeun naon isi aya nu kaliwat moal nu kaliwat penting ieu moal sakali we atuh ame semangat hidup naik kaliwat wae. Heuh, aing bobogaan maneh kumaha? Bobogaan aing mah kieu tah. Demi Allah, gigi tilu wae. Oh, nu matak teh oge maneh ku rupa majikeun. Anjir, gitu gede sia eta euy. Gede. Tapi bukan aing mah tetep kieu demi Allah aing mah. Nya gusinya, mah sia wae tuh kumaha aing. Daing teh bieu teh moal ka dia sabenerna teh. Naha? Sirahir. Heuh, urang ditanya ku aing kaduhung aing. Panon bareung. Hirung ucur bibir baru subeteng muratur nyorot jot. Tara olahraga. Meni sedih. Hei, naon? Moal naroskeun. Moal ah. Nyeh meni sombong. Hei, sombong. Hai mani moal nanyakeun. Ngkewe di WC. Ih meni kitu. Mane nu gede taeuna moal nanyakeun. Moal. Hei meni sombong. Dunungan moal naroskeun. Moal. Nu pengker moal naroskeun. Gading anjing. Hei meni galak. Panayagan moal naroskeun. Ah, matulah. Meni sombong. Nu nonton moal naroskeun. Paduli teuing ah. Bogaan aing mah kieu tah. Geuleuh awan naroskeun wae. Bobogaan mah teh kieu. Bobogaan aing mah kieu tuh. Hai. Teh eta tara diobat mani mah geus gigit jug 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 jug. Moal balek yeuh. Aya naon ye teh Gusti? Ge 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 ge. Mangga antosan sadayana. Kae mangga bade ngarasakeun ka nyeri we abdi teh. Sanajan bari jeung awak teh sirah lieur geus geus teh. Satengahing marga denirahing kang prapta denirahing kang prapta kaagungan nu maha wening haleuang lain nu urang kaagungan nu maha wenang tapi anu maha
Singawijaya Jember Kung Silokawang. Ampun Bapak Nana. Menunyo si wayang sepeti sugiku Silokadiri. Ampun hirup katungkul kupati mau tapal di mangsa mangke hirup hati-hati urang acik kandang sadayana meranahkeun lampah jeung pasang eta kasopono alika sopanjang kang warungi santosa yuk ka jalan sono mono sono panjang kang ika jumiarta sunu mata kaduhung badan anu katampuhan rambut nyukung sapiunan kering kagak apa mangunan lain Jangan
payun sadayan panggang di cana kasora mole ni akalan ni payun serayana dadi akalan sapanjang mo sapanjang tajang kasora mole ni akalan dadi akalan tangan demam
ane ratang teman ewo pagulingan rana rapta kadia wanguna yari meka kadia lengera ua tukang ya rap tuking kang samia merbayaksa samia merbayaksa samia merbayaksa merbayaksa pati nagara puspa sakti ngahuit sajumlah tamtama hangkot puta merbayaksa tinu cadas anu ngampar ngantos dawuhan sang pati ngandika ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketik kapingahan kadulur-dulur anu parantos cunuk baraya-baraya anu parantos datang dina waktu ayeuna ieu ieu kula. Parantos jadi kewajiban kangge abdi Gusti. Najan kering garing sih kewajiban mah. Sanajan bari jeung sirah. Lieur. Sanajan bari jeung panon. Beureum. Irung ngucur beteng murah tur nyorocot meni dipihulaan dipihulaan hi meni resep kajila manu pinter etak resep wae sinta mani parantos jadi kewajiban Gusti sana usti ning oge parantos jadi kewajiban duh nepi ka pede nyebut ning gitu hayang teh ning disebut abi oge mana para nu jadi kewajiban Gusti. Eta ngomong pika ngegerong ka kitu tuh pon pegat aya naon Gusti aya naon ieu teh Gusti kieu cobi kulan satu tos tadi kaula badan tenan sareng Sang Nalendra Gusti Prabu Puspadenta dunungan urang sarea aras audi sawalakeun teh ngeunaan ka palay raja Wirehing raja palay kagungan garwa. Oh, palai nikah. Oh, bade kawin Gusti. Aduh, meni sami sareng ngabdi. Meni hayang sarua jeung dunungan meni. Oh, hayang wae kawin teh sih. Ah. Ai kapalaina teh ka urang kampung di Tegal Arum. Tegal Arum. Karang Pecandet. Tegal Arum. Malah keur diayakeun saembara. Kaula kautu sangkan tiasa ngiluan saembara anu ngarebutkeun Dewi Lelasari. Oh jadi patanang. Iya. Wah beres Gusti lah. Beres Gusti percaya ka salira mah. Nya. Di saprak abdi dama di kapungkur dugi ka ayeuna can kawartoskeun salira eleh geuleut. Sanajan bari jeung abdi kayaan kieu abdi ge sok mantau informasi salira macan pernah eleh geulut. Margi sanajan bari jeung kieu kayaan sumanget mah ngagedur. Ngagedur sumanget mah sanajan bari jeung sirah. Geus anjing ah. Kareung teh sia mah. Heeh. Tah. Kukituna menta kaula supaya dibaturan margi kaula teh deuk mawa gotongan emas picis inten jumanten aya kana 20 gotongan. Nah seur-seur deui Gusti. Kangge naon ceserahan? Lain ieu teh kangge daftar. Daftar? Iya.